Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, amma ba'du. Para jamaah baik nu diuk maupun nu pulang, mudah-mudahan kabeh kaagihan barakat. Eueuh masalah. Ya kula mah tadi geus ngomong cukup Abah Haji ti Cilongok ieu mah teu hadir, tapi aing keukeuh mah tidak masalah. Ya, Pak Polisi mana? Naik tadi naik. Hei kadi, masya Allah, pasti beli ya. Hiji deh baturna tuh, abri tuh, abri. Naik kadi, aduh, abri, naik kadi, abri. Naik kadi, masya Allah, ya alhamdulillah. Penting ya, ayah polisi, awuh tewakan merenya. Ya udah. Para habaib duriat Rasul, mudah-mudahan bib ana di atas tidak masalah. Ya Allah, Habib di bawah tidak mengurangi hormat saya, bib ya. Ya, Habib Muhammad Al-Haddad, Abah Habib Sepuh di Purwakarta, Habib Mustafa Syahab, Habib Umar Ba'bud, dan ini TNI. Ini polisi. Mudah-mudahan TNI dan Polri bersatu sehingga Indonesia semakin kuat, bangsa semakin kuat, kulantaran TNI jeung Polri ngahiji, walaupun ieu gagah ge di luar, di imah mah dicakar ku pamajikan. Guru kita pun paman Abah Ge Haji Jalal anu parantos masihan nasehat nu luar biasa. Mudah-mudahan nusakuma dicaritakeun tadi urang kasinaran ku sinar Kangjeng Nabi. Amin. Urang doakeun beliau selalu sehat panjang umur. Mudah-mudahan selalu jembar rizkina jeung kasumpinganana ka lembur rimpak khususna umumna ka urang kabeh anu hadir. Iya, aya asar, aya tapak sehingga ku hadirna anjeuna urang dibere semangat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Segenap para panitia penyelenggara, tokoh masyarakat rimpak tengah, malang tengah, rimpak wetan, kalapa, tak lupa kepada para YouTuber yang berbahagia. Mulai dari rimpak channel sampai mencenel, kabeh hadir mudah-mudahan urang nu hadir ku Allah dibere panjang umur jeung ibadah, dibere jembar rezeki jeung ibadah, dibere anak incu turunan darek ibadah, jeung mudah-mudahan tadi Quran nu dibaca ku kori urang Kiai Muammar muda, Kiai Humaydi muda, mudah-mudahan mawa barokah ka urang kabehan. Nu bedas amina. Ya Rabbal. Hadirin para jamaah rahimakumullah, ngajangkepkeun ka jam 12. Keheula. Ulah men terus-terus bae. Iya di tukang yang geus tinggal batu kali doang tangga si oja lemah. Matak aya edukasi seetik ya punten. Urang mumpung kumpul rimpak tengah, rimpak kulon, rimpak wetan. Permasalahan tiap tahun muludan di urang itu sebetulnya meriah. Andaikan iya jalema tea berkatna bagi kentimeuri. Bener bo? Kan nu pinter kodek ke ibu-ibu. Iya, lamun cana diantengkeun meriah luar biasa. Karena memang ibu-ibu teh aya tujuan nu sejen, jadi geus hasil pulang. Jadi eueuh edukasi, eueuh pendidikan ka anjeunna. Maka mumpung karumpul ieu tokoh-tokoh asana, mun tiap tahun kieu bae urang sarwa jeung ngadidik teu kudu ngaji, teu kudu ilmu ulun. Geus meunang berkat balik. Betul?
nurugi bapak-bapak. Hayang balik isin manehna. Kumata pada KM. Siap. Aya nu ngomong kia, Kaji, lamun dibagikeun terakhir ricuh, jeung naon urang boga polisi. Bener Pak? Akur Pak? Aku. Sakali-kali polisi ngabagi berkat. TNI ngajingjing berkat. Akur tak? Sebab polisi dan TNI pun mereka punya hak untuk mendapatkan syafaat di yaumil kiamat. Ulah newakan motor bolong bae. Siapanya? Oh, Masya Allah, numatak urang wani sabab maneh nama dulur urang. Ieu patia babaturan kula sakola. Di sakola ge manehna mah kitu yeuh tagape lumpangna. Katuliskeun jadi ABRI. Ya Allah, tapi baretna putih hadirin rahimakumullah. Nu ieu pasibli dulur urang-urang cayur teu asa-asa. Beuh, manehna mah lamun lewat ge pan someah, klakson bae mere duit tilok. Iya ya. Aduh Masya Allah. Jadi ulah dianggap urang teh ngarendahkeun lain karena geus ngarasa dulur eueuh batas. Pasibli polisi di dieuna aya tulisan Kamtib Mas. Ieu ABRI aya tulisan ngaranna jadi nendah Babinsa. Iya Binamas. Masya Allah. Mudah-mudahan di polisi jeung ABRI ka sorga. Amin. Ah hoken amat sih. Pernah ditilang meureun. Pernah ditilang. Ah. Tah. Kumaha kira-kira baja romanan? Malang tengah, rimpak tengah, rimpak kulon. Mun ku urang ke mah, ya kan meriah luar biasa. Siarna katempo berkat ibu-ibu lamun deuk dibere terakhir bae satuju. Ibu-ibu mah ngomongna kieu kajen kami mah asal menang emih bae endogna mah aya di imah cenah kita. Iya ya. Bangsaana ye. Manehna nu muludan manehna nu perebut emih bingung kan urang. Tapi lain berarti bermasalah tidak sama sekali. Mata kaji budoli ngomong lain berarti kula ngaguruan teu ieu mah keur tuker pikiran mumpung kumpul ja kula mah teu lencaramu ieu mah sorangan sih nya kula panitia nonya mana si Risno tah aya asal guandeng bae manehna eta atuh kiai nu ngaji Quran di suitan kumaha mah tah masyaallah mudah-mudahan Risno sing caang kuburanana tah. Allah Akbar. Ieu muludan rimpak termasuk tadi-tadi lebak di nukula. Moal sukses lamun tanpa Risno. Ieu kan nu ieu ye. Nunan? Nu ngahias teh ye. Tenda mah boragusnya hiasanana. Eh pamajikan mah tilok salin bajuna. Tanyakeun ka TV ge tilok. Ngomongna ge nu eta bae pake sapira karak 3 taun. Astagfirullahalazim. No, belikeun no. Belikannya dulur-dulur jamaah sadayana Rasulullah dakwah 13 tahun di Mekah 10 tahun di Madinah. Apakah Rasul dakwah sehingga Islam datang ke orang ieu mulus? Tidak. Loba rintangan, loba halangan. Bahkan datang narintangan jeung halangan teh di keluarga nasorangan. Abu Jahal, Abu Lahab, Nadhr bin Harith di Mekah. Begitu lompang ke Madinah, aya Abdullah bin Ubay bin Salul, kepala munafikin. Rasulullah nyampaikan risalah. Cak Abu Jahal jeung baturna, si Muhammad mawa ajaran anyar. Mad. Mat. Atuku naon, Mat? Mawa ajaran anu teu akur jeung ajaran abah-abah urang, Mat. 13 tahun dibohongkeun. Lompat ka Madinah.
Abdullah bin Ubay bin Salul munafik leuwih sulit ngabedakeunana jubahna akur udang-udangna akur maca Fatihahna akur sok salat sagala oreng jerona mangahalangan Islam percis kos tangkal zaitun Panji Gumilang eta kuduna nu mondokna kadinya si Bentar. Aya Bentar. Ah, ti sore muter bae. Iya, Beb. Ti sore muter bae. Tar ka mana? Ngariung ka aje. Tah. Lantaran Rasulullah ge manusia biasa, aya akrob basariah teh. Urang dahar Rasul tuang, urang nginum Rasul ngaleut, urang hees Rasul kulem, urang bunga Rasul gesok bunga, urang nikah, urang sedih Rasul ge sedih. Eta ngaranna a'rad basa panjisariah atuh. Basariah sifat manusia biasa anu jaiz dan boleh-boleh saja ada pada diri para rasul, tapi tengurangan pangkat kanabian jeung karasulan. Rasul sedih nalangsa pasti beli dakwah nya. Hei polisi mangeunaan menena mah pariwit bin loba prit gitu tilang keceklok ku pariwitnya. Tuh. Lantaran Kanjeng Rasul sedih, turun Malaikat Jibril alaihis. Cak Malaikat Jibril, ya Muhammad, innallaha yuqri'uka salam. Wahai Muhammad, Allah salam kepadamu. Ulah sedih cak Allah, ulah susah cak Allah, ulah nalangsa cak Allah. Fastaqim kama umirta, maka jejeg bener anjen Muhammad kama umirta, seperti apa yang kuperintah kepadamu. Lakonan amal soleh, wada'a ilaihi, ajakan jalema kena nyembah ibadah ka Gusti. Maka kadieuna ge kiai, ustad, santri mun negakeun agama ulah heran loba rintangan, kadang-kadang dimitoha. Ieu mikna urut kori jadi kieu ya kakula ya. Mitoha. Eta cak mitohana kieu. Minantuna teh akan ngajar ngaji bae eta mitoha anu laki kieu jarumanan. Sugan aing buga minantu santri deuk beunghar. Cuk ngaji, burang ngaji, sore ngaji, puting ngaji, nu hees ngaji, budang hees ngaji. Neng kieu. Enan bah. Sugan aing sia buga salaki santri deuk beunghar, horeng sia jajan ke nungguan nu paehnya. Henteu bah, henteu naon aing mun teu aya incu aing eureunan sia jeung si eta. Ngaji do ngaji. Mere-mere rokok ka aing sabungkus mah. Jarcok ke jarcok. Atuh cengkeh-cengkeh ceban sabungkus. Ya Allah, si Nengna ceurik ngadu ka mana? Ma, kunaon? Abah ngomongna kitu amat. Ngomongna kitu abah sia. Atuh teh cenah salaki Neng diomong sugan teh boga minantu santri deuk beunghar laju cenah Neng jajan ge nungguan nu pae. Eta kumaha mitoha nu awewe aing ge akur jeung bapa siang kos kitu. Mitoha. Mi po ha. Ya Allah. Tapi lantaran istiqomah, ayo megahan ngaji terus. Mitoha harupan melotot urang peureum, mitoha marah urang cicing, mitoha ngambek bila perlu hees. Ngaji jalan sorogan terus, akhirna ku kasobaran eta kiai. Allah mukakeun mata hate mitoha. Nah, tungtungna mitohana sadar alhamdulillah.
Asana ieu mitohana ieu. Ya Allah, eta mitohana ceurik nyampeurkeun menantuku. Maafan Abah dari apa yang Abah ucapkan kepadamu. Abah harita mambung deket, tidak pernah mau dekat denganmu. Sekarang ku tak bisa jauh. Waduh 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 waduh, cak minantuna Abah aing urut seleng berarti ya. Hampura Abah cengnya. Horeng karunia ti Allah boga minantu santri. Ieu imah pake ngaji, ieu taneuh pake ngaji. Ya Allah nuhun hampura Abah cengnya. Bah, eueuh jeung salah kolot ka anak mah. Aya ge anak nu menta hampura ka Abah. Datang mitohan nu awewe. Itut meureuh. Make ampunannya. Masuk carewed. Mambung kuminantu ku anak di hewan. Hampurannya di hampura macager mitoha alhamdulillah. Apakah berakhir di situ? Oh tidak. Mitoha beres turuk-turuk mamang jeung uak koalisi. Cak mamang na jeung uana. Hai. Ngeunaheun teh budak magahan ngaji. Eta panumpak ke majlis taneus bapa urang. Duiji ngomong, atuh pan bagian mitohan. Hei, teu bisa. Aye 200 meter nyesa kene eta. Hayu urang samberkeun. Samberkeun. Waalaikum. Insyaallah. Jeh jamaah mang. Ulah mamang-mamang ya. Ieu majlis ieu kabehna 300 meter. Eta nu 200 meter nu bapa urang, bapa aing. Berarti bapa kolot sia. Ieu kan can dibagi. Oh, atuh abdi mata terang ieu. Ngaranna ge jelema anyar minantu Abah anyar. Mangga bae aya di aku mah. Pastakim kama umirta lain laju pundung eureunan magahan ngaji. Neng, enang ka. Urang ngajina di gigir imah bae. Aya di mana ge saya bae ka? Ngaji di dinya. Kebel-kebel lantaran istiqomah pastakim kama umirta magahan ngaji na jalan, salat na jalan, ngadoa na jalan. Allah nurunkeun taufik hidayah ka hate mamangna jadi sadar alhamdulillah. Minta hampura mamang. Hampuranya ku hari mangaji ka majlis teh wae. Reheun. Mamang kangen ka ngaji nyorot-nyorot di atas isa ta. Sok aya budak santri teh nasoro nasoro nasoru nasorot nyorot-nyorot kitu ngaji naon eta. Mamang kangen ka ngaji eta. Ah, mang. Alhamdulillah ai mamang sadar. Gura-gura-gura-gura. Mamangna bageur mitoha bageur alhamdulillah. Eh, kunaon ku ari mah tatangga. Angot tatangga. Manehna keur ngaji jeung santrina. Eta tatangga nyeungeut bebeledugan. Polisi nganclok. Abri merengket hadir. Manehna ge boga pistol ge tilok ditembakkeun ieu tilok. Ge weh perang macet. Bo eta tatangga ngomongna. Buandeng ngaji wae ngaji. Buariung kieu haram kitu haram, madu kotok ulah. Kotok kotok ai. Diadukeun-adukeun ku embe-embe kuring. Diadu-adu ku anak nage anak. Oh berarti ngalakian embe budak ieu bener. Weh tatangga malah teu puas nyieun organ tunggal di gigir majlis, masang dangdutan di gigir majlis.
itu biasa-biasa saja. Fastaqim kama umirta, jangan dihiraukan, jangan lalu angkat senjata ngabrantas, jangan, biasa be, nyiaran be, waktu anu aman, ngaji be di mana bisa na kaganggu ku suara sapeker, lain berarti tanu make sapeker kurang kudu dieureunkeun dicarekan, biasa-biasa saja karena hakikat nama eta ujian ti Gusti. Tatangga hade kuari. Assalamualaikum, tad. Waalaikumsalam. Ye, jamaah mang. Oh, ya hampura. Eta kamarinya duh, masyaallah, ai inget kuari ting saredet. Hampuranya. Kamari ai hiburan sagala. Oh, itu nanaon? Nuhun malah mah. Ku lagi penting eta mah bahagia. Dimulai ayeuna kula geus moal-moal deui. Mohon atuh teu nanaon ngaranana ge jelema butuh hiburan. Ngan gua rima urang babarengan we nya. Mundeg pokona panghelana. Sok malam naon ngaji? Tapi sok malam Senin, insyaallah abdi mah malam Minggu geus mulai di imah cang. Boh. Hade tatangga. Tatangga hade alhamdulillah. Apakah selesai sampai di situ? Belum. Kuari pamajikan. Pamajikan jadi ujian. Tepuku-puku boga handphone Android. Aya gambaran ngemeng-ngemengkeun gambar basu bae ka salakina. Kan model ieu mah bagus ye. Ni brush. Nu ieu mah hikmat mahal. Mun ieu mah ulah tah kokolor mangaji tapung teh mah ulah. Bagus ya kan ya dipakai kubatur teh jaksa lakina. Tapi kan neng rumasa lah orang masa ayah nu penting mah ieu bae anak di pondok atau kakiriman dahar orang teu kurang alhamdulillah. Heh sih kak, tapi kan ku lagi hayang make. Jaksa lakina neng nu penting kan tutup aurat. Baju manu berem nu koneng nu hejo eta mah baju-baju palsu hakikatna. Nu asli mah warnana putih teu make kancing teu diobras ngan 500 ribu tarima nyungcung di luhureun sirah. Malah menang bonus samak pandan sagala eta. Heh cak salakina paeh burung ari kitu mah ka atuh. Hampura kakak cak salakina lentah yang nyenang keneng tapi kemampuan kakak sakit sadar pamajikanna nu buruk ceuri tatangga bager mitoha bager mamang jeng ua bager pamajikan ge bager aya deui gogodan tepugu-pugu kiai gering bae gering cak urang manundek gering mah eta bae nu baju coklat. Jak urang mandeg gering mah atulah eta jak kiai mah meureun rukunan ge dipagakeun alif-alifan ge dipagakeun sakamampuan ja teu boga nanaon teu boga ilmu teu boga daya gering bae asam urat asam lambung asam kelek. Duh gula darah naik kolesterol tinggi. Duh asup angin bete eureun-eureun. Pastaqim kama umirta gering-gering ge pagahan bae pagahan. Karena ketika melihat Rasulullah bukan sekedar penyakit biasa, bukan sekedar tetangga jeung mitoha, bukan sekedar batur jeung baraya hadirin rahimakumullah. Rasulullah jiwanya diancam, nyawanya terancam ketika menegakkan la ilaha illallah. Geus kamang santri ieu nu dikobong batur-batur kula pastaqim kama umirta ulah reuneun mondokna
Walaupun loba nu berpendapat tinggalin atuh zaman ayeuna mah kajeun jelema nu ngomong tinggalin sebab urang mah lendekna naon mondok eta ngalakonan parentahan ngaluhurkeun agama Allah hasil landek diamalkeun sesana deuk disampaikeun ngajak urang keluarga ka Gusti Allah Subhanahu. Katakan santri kuari gogodana loba ye stan gepeng baheula mah mun ti peuting teh cenah gitu aya nu sok hudang bahasana mutolaah ti peuting kuari mah asana komun nu lain santri santri ge ti peuting eta atuh diceulina aya kabel putih teh handset MP3 ieu budak laleutik kuari ti mulai orok beureum geus bisaeun muka YouTube bener teh. Aplikasi KB aya di handphone, micet aya micet. Aya nyapanya, Pak Polisi aya. Micet eta naon micet? Itu ya. Iya, Bapak punya aplikasinya? Enggak punya. Ah bohong. Micet itu aplikasi wanita nakal yang diupload dari Play Store oleh laki-laki hidung belang. Anjay. Ya. Jadi eta aplikasi nu kitu micet pinjol kemudian judi online sebetulnya Kominfo kalau mau menghapus bisa saudara. Tapi kenapa tidak dihapus? Oh, ada pendapatan untuk negara. Lumayan pendapatannya. Maka hadirin rahimakumullah, kunaon? Abah almarhum di Cilongok ka urang santri hookeun omat majlis mah ulah aya duit etaan duit dinas sosialan. Kenapa? Karena eta di dinas sosial teh kabeh kumpul duit pajak, pajak hotel, pajak miras. Kuari berarti pajak micet. Micet eta awewe dagang apem. Laju pajak judi online, laju pajak naonde, pinjaman online, ribawi, judi online, doraka, jualan apem, dosa. Ayeuna digolontorkeun ka majelis atuh panas, matak dulur urang rimpak, mamang santri, para ustad, para kiai, urang babarengan saaya-aya kajen tihang awi geh nu penting duitna bersih supaya bersinar agama hirup minimal di lingkungan urang. Insya terus ya terus tik day micet ieu budak wari budak geus kaharepa bapak-bapak ieu urang khawatir disagigireun urang aya jelema-jelema anu berusaha dengan dalih toleransi ingin mendirikan sarana ibadah anu penganutna geucan aya biraku digandunyeun gereja aya ge urang gandu anu Kristen piraku digandu deuk nyen wihara deuk nyen kelenteng deuk nyen pura. Ini justru orang yang tidak paham akan undang-undang pasal 29 ayat 1 dan 2. Negara memang menjamin kebebasan beragama termasuk beribadah di dalamnya, tapi kan lamun can aya Hindu can aya Buddha kari-kari dijieun pura kejeng wihara, ini menyalahi konstitusi. Di tengah lingkungan umat Islam nyen gereja salah, bertabrakan dengan Undang-Undang Dasar 1940. Anak sehat teh tewak. Eh jangan berisik ada polisi nih. Tah bapak tantangan orang ya matak kaharep ya bapak-bapak ibu-ibu persatuan orang harus semakin kuat. Karena tidak ada kekuatan selain kekuatan orang masyarakat di lingkungan dia. Di atas mereka sudah selesai, tinggal satu-satunya kekuatan orang. Awas, sing ade ulah ridho ke agama di luar Islam. Adapun terwujud qada Allah kudu nentukeun, nu penting ikhtiar orang geus berusaha bahwa orang itu tidak ridho sedikit pun terhadap agama yang di luar agama Islam. Lain berarti orang teh hewa, lain temenang ridho ka jelema ka agama di luar agama Islam. Awas.
Lamun orang ridho aya gereja dibangun, ridho bisae ridho bima yatawalladu min. Ridho kana hiji perkara, berarti ridho kana sesuatu nu muncul nu lahir tina eta perkara tersebut. Ridho ka gereja, sedangkan di gereja ada keyakinan bahwa Tuhan itu tiga. Sarua urang jeung ngaridokeun, jeung nyenangkeun, jeung nekatkeun bahwa pangeran teh tilu. Sedangkan Allah teh lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Pancak Kristen mah Tuhan itu tiga. Tuhan ibu, Tuhan bapa, Tuhan anak. Tumanya Tuhan boga besan. Awas ya ulah ridho ya kabehan ya, urang kudu bersatu. Ya, berjuang. Fitnah pasti aya, aya. Dihewaan pasti aya. Dibuli aya. Dipitnah aya. Manehna gagal nyen gereja dijikeun jeung sakola Santa Lorenzia, ayeuna moheng hayeun gereja. Ya Allah, matak muludan teruskeun. Amin amin. Zarah kubur teruskeun. Asal ulah salah zarah we nya. Ulah asal munggul bae tanuh men diperperis no umapana. Waduh, no ulah kitu no. Zarahna nu jelas no. Tah di Masjid Alam Sutra geus loba paham-paham anu ulah kunut, ulah maca doa di antara dua sujud ulah make doa taswiri dan ulah salat, bahkan muludan ge diomong apa sih artinya, bahkan ziarah kubur diomong kumanehna, masa sih sampai eta tak kuring geus deket-deket urang tawahabi. Mangkio mangya hei waalaikum Rasulullah lempang yang sahabat. Begitu lempang cak sahabat teh kieu, kunna namsyi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kami lempang jeung Kangjeng Rasul, begitu sampai ka pakuburan Rasul ngarandeg. Sahabat bertanya, "Ada apa ya Rasul?" Rasul mengatakan, "Wahai sahabatku, di kuburan ini aya dua lalaki nu disiksa ku Allah azaban syadidan, dengan siksa yang amat dahsyat." Maka sahabat bertanya, "Dosa apa ya Rasulullah?" Cak Kangjeng Rasul, "Nu hiji dosana mun kiih tilok ngisang." Risno. Masang tenda tanggung, hayang kiih wer bika tiang tenda. Maka tereh karatan eta tiang tenda. Biasana bakdu supir ya, setengah supir, teu sakawe supir. Supir. Mangopang supir. Eta supir mun hayang kiih sok minggir bae nya. Laju dibuka calana. Kiih di ban. Ai beungeutna maka luhur teh ogah nempo manehna ge kieu bae kiih nanangga nempoan manuk meureun. Bisi manuk di luhur enceuk ka manuk di handap kieu bae manehna luhur. Laju geus beres bae kiih na merengket teh kieu kitu teh tah. Geus beres kiih lain ngisang huluna teh disindreukan. Kitu lin. Kitu nyanonya. Laju geus beres teh huluna disindreukan, eta kunaon atuh disusutkeun huluna ka ban swee. Atuh mingkin hideung bae huluna eta. Lamun tah candi tobatan datang ka maot eta ku kiih bari nangtung bari teu ngisang azaban syadidan, bakal disiksa dengan siksa nu pohara. Geus sok heran aya masjid kuari ngon kiihna nangtung. Pada KM urang mah ulah pada KM. Ulah urang mah. Weh jeuna ji. Mending nangtung lah teu kadeuleuan birit. Kajen birit iya sedekah baiknya. Ada kos urang ya rapi ya, tinggal turutan kita ngon kihna rapihan bari ayat tutupan kihna cingogono kihna ulah bari nangtung. Biasana lalaki awewe mah moal aya nu kih bari nangtung moal acak-acakan urusan ananya. Atuh rusak awewe bari nangtung mah kihna bari diuk gimana nama kih diuk buandeng beban gandeng paket kotok ya paburia. Tah hiji tah nu kadua ieu jalma nu matak disiksa teh naon
sok nanya nyeri batur kuletahna namimah ngadu-ngadukeun jelema sehingga batur pasea pacerai berai matak ieu nu dua dosa sangat biasa dianggapna padahal siksana luar biasa. Oleh karena Rasulullah marentah ka sahabat, wahai sahabat ambillah dua pelapah korma terus tancapkan di ieu dua kuburan. Sahabat bertanya, apa tanpa'uhum ya Rasulullah, apakah jaridah ini atau pelapah korma ini ya Rasul manfaat bagi ahli kubur? Cak Kanjeng Rasul, iya, selama daunnya masih basah kemudian daun ini bertasbih maka tasbih nu dibaca ku daun etak manfaat bagi ahli kubur, bisa ngurangan siksa ahli kubur. Tah bejakeun ka urang Wahabi, lamun cak manehna ziarah kubur tidak ada artinya, Fatihah di atas kubur tidak ada artinya. Rasulullah nancepkeun tangkal korma, cak Kanjeng Rasul, lamun di urang teh korma Kamboja, mun teh Kamboja tangkal naon bae nu daunna hejo keneh ditancepkeun selama daunna baseuh, daunna bertasbih, tasbihna manfaat bagi ahli kubur dang daunan geh manfaat dikala bertasbih atuh komo jelema jarah kumet jarah kamang awing can pahe mang awing mancannya ampura med kama oying med jarah assalamualaikum yakub kumet ayo kumet aya jarah med tah eta kumeda weh eta di TB mah ngaranna Andre manehna masyaallah Andre ngaranna weh luar biasa kenalanna teh ngaranna Santi tah urangna masyaallah jarah urang ka kuburan beuh ka bapa urang ka mah urangnya ieu ya, bisi teh nyaoka jarah ieu ya. Bisi pamuda urang ngomena HP bae ngaji tilok boga batur Wahabi lanjut teu meunang jarah ilu tah Inggris mang. Nah eta si Andre eta sasada ta. Andre ngaranna mah Bu, masyaallah mun ka talaga bestari kieu bae manehna teh. Teu tungkul-tungkul nempo pramugari meureun nya. Laju pramugari tungkul bae ogah neuleuh ka manehna pan. Ih masyaallah Mang Kumet mah luar biasa. Mentak maneh mah kaleuweung ka mamana tilok sieuneun sebab setan ge maca ayat kursi nempo manehna mah. Med bedna. Tajarah, Pak. Zarah kuaring geus mulai ya, loba nu goyah. Muludan loba nu goyah. Mata kurang mah ulah goyah. Tadi cak Abah Haji tadi di Cilongok guru urang hadirin makumullah, cahaya Rasul, cahaya agama, cahaya anu bakal nyinaran rohani urang itu harus diraih di antarana lewat ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rasulullah anu cahaya nate nyaangan jagat raya bahkan wajah Rasulullah lamun dibandingkan ke jeung mata poe eleh mata poe buktina Rasulullah mah teu aya kalangkangan sebab cahaya mata poe ge meunang nyandak ti cahaya Kangjeng Rasul atuh cahaya mata poe eleh ku cahaya Kangjeng Rasul. Bahkan Rasulullah kucang-cang nak ieu pa polisi. Ya, pa polisi ini ya. Iya. Jadi dina pada suatu poe pa polisi ya. Iya, pada suatu poe Ibunda Aisyah di malam hari ngaputan baju. Masyaallah. Iya, Pak Awing. Tadi anaknya kuari abahna nembalan dah. Pak Awing tenang aja itu ngaputan baju Pak Awing seperti yang sering dilakukan oleh Tekenok itu Pak Awing. Pak Awing ya, ngaputan baju tipe-tipe ngaputan jarumna murad kan ni Siti Aisyah niaran eta jarum poek begitu kernyaran jarum jol Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad eta kamar anu poek ngadadak caang ku sinar wajah Rasul jadi tekudu make lampu deui ruangan anu poek ge datang Kangjeng Rasul mah caang
lampu keur parem, datang Rasul, caang. Ayo orang mapan lain deh, bibi keur ngaput baju, jarumna murak, datang salaki, listrik keur hurungnya parem. Poek, poek. Katakan, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji ya Rasulullah ya Rafi ya Rasulullah ya Rafi'a syani wa anfata ya jiratal ya uhailal judi wal. Setiap imah, setiap tempat, setiap kamar anu di eta kamar teh aya Rasul, jumeneng di eta tempat, di eta ruangan. Laisa muhtajan ila suruji, teu butuh kana lampu, teu butuh dicaangan, karena eta kamar caang, eta imah caang ku sinarna Kanjeng Nabi Muhammad. Tak mudah-mudahan bae hate urang kasinaran ku muludan, amin ya Rabbal, sehingga penyakit-penyakit hati leungit, amin amin. Lamun eueuh penyakit hati, eueuh hasud, eueuh ujub, eueuh ria, eueuh sum'ah, eueuh takabur, eueuh hikdu, eueuh hubul mal, hubul jah, hubul riasa, eueuh syuhroh, selamat. Kan kuari loba jelemane nu hayang syuhroh, nyaho syuhroh, hayang viral. JJ channel, BHS channel, Bentar channel, aya jelema hayang viral. Tuh ngomongna kieu, di Indonesia, di dunia ada Habib, tapi di Indonesia belum terbukti, belum terverifikasi, karena tidak dibuktikan secara ilmiah. Hayang viral, awas ulah ilu ka jelema eta. Ya mumpung lobaan di hamburannya, mumpung lobaan kan kuari kerame ya. Bener tak? Aya nu ngaragukeun keturunan Mang Rizno. Iya Mang Rizno kudu tes DNA. Kemana kira-kira Mang Rizno ieu DNA-na? Dulur. Baheula punten ya ka abah jadi Cilongok punten barada panjang setik jarang kapanggih ya ke jeung ieu baraya ya. Masya Allah. Komo jeung Mang Sahadi, waduh Masya Allah. Mang Sahadi eta kan? Allahu Akbar. Kos megeper. Ya, baheula aya guruna guru-guru urang. Kula boga guru di Kampung Sawah, Abah Kiai Haji Hilmi. Abah Haji Hilmi boga guru di Pleret, Mama Bakri, Minangka Incu. Mudah-mudahan di aku. Amin. Laju guru urang Abah Sepuh berguru ke Mama Bakri. Laju guru urang di mana bae yeuh si Banten, Buya Cidahu berguru kepada beliau. Cak beliau kieu hadirin rahimakumullah, ke bakal aya jelema anu dua model. Pertama ngaragukeun, pertama manehna teh ingkar terhadap sahabat. Siapa mereka? Syiah Rafidhah. Nu kadua, ke bakal aya jelema anu anti ahlil bait, anti zuriat nabi, anti habib. Apapun itu alasannya, tesiskah, tidak terbuktikah, secara ilmiah tidak terbukti, apapun alasannya, inti nama manena hewa ka habib, benci ka habib, manena teh tecinta ka habib. Apa kata Mama Bakri hadirin dengikin ya, camkan di hati orang ya, kabehan lain cak si Haji Fudoli, cak Mama Bakri nu disarahan ku orang waliun min awliya illah. Apa kata beliau? Lamun ayah jalan kos gitu, hiji la tujali suhu ulah diuk jeng si etak
ulah ngadukung kasih eta, ulah percaya kasih eta, senajan pinter atawa ilmiah, tetap urang menuturkan mama bakri, mama bagaimana Bapak Abri, kenapa Anda ngahuai? Oh, ternyata Abri ge diajak ngaji mahua. Tapi wajar sebab geus tilu peuting muludan bae. Alhamdulillahirabbil alamin. Ye langka Abri geus kieu. Cak manehna alhamdulillah kaji kula nu matak rajin muludan ye di imah jarang ngejo. Ngejo mulud pinuh. Alamatan kiai. Masya Allah, Abri dilawan. Tuh, lah tu jali suhu. Awas, yuk kuari komen-komen lo bandung ngageser hati yuk. Eh, komen-komen lo bandung ngageser hati. Nu tadi nda cinta ke Habib jadi robah te cinta. Kedua, apa kata beliau? Wala takulu mahu ulah dahar barang jeng seta. Geus ulah dideukeutan be, ulah didukung be. Teuing urang ayeuna teh diwat. Ah, itu santri yang tidak paham nasab, tidak paham sejarah. Kajen emang urang mah bodo ieu. Tapi urang boga dalil. Guru urang Abah Cilongok cinta ka Habaib. Guru urang Abah Cidahu cinta ka Habaib. Guru urang hadirin Abuya Cisantri cinta ka Habaib. Guru urang dicaringin cinta ka Habaib. Guru urang di dieu sekitar urang kiai cinta ka Habaib. Laju orang dek nuturkan saha lamun lain nuturkan guru-guru orang. Betul. Ya Allah, Mang Rizno ge cinta ka Habib Syekh mana nama. Kadengnya lamun bari masang tenda teh sok maca selawat. Tamatak para jamaah rahimakumullah, kia cinta ke Habib eta syariat. Lamun Habib make jubah, bewok, lisana paseh, ganteng, sengit, urang teu dititah ge pasti cinta. Tapi punten ya, pan di urang sok aya Habib dah. Kulah ge nitip ka urang lembur ya, aya Habib Bakar muter be di lembur ya. Hampurannya bisi nginum, bisi dahar, pangridokeun. Terutama di Mang Embeh, tu kuari ge jelema aya di jero warung geus nata. Pangridokeun. Abahna almarhum saminggu sabulan memeh maot datang emak kula. Ji, Habib mau nitipin anak. Aduh, bah, jangan di sini. Yuk kita anterin aja ke Habib Ali atau kemana lah. Enggak mau, anak pengennya di sini. Nih anak-anak ini Hashim, Al-Hirid ini ya, Bakar Al-Hirid. Ini Syarifah, nih kakaknya nih Al-Hirid. Tilu-tilu nadi mah. Habib jangan, enggak mau. Habib nitipin dunia akhirat. Pan berat lah. Muter bae make skuter nu saha buat Habib dah. Nu boga skuter pangridokeun nya. Habib Bakar muter bae lembur kadang-kadang aya dinu tahlil. Habib ka mana yuk ngendong di ditu. Aduh masyaallah Habib. Tah. Aya Habib. Mudah-mudahan bae kuayana Habib lembur urang berkah. Tak lamun misalnya orang sok ada tangan kadang-kadang assalamualaikum salam anu-anu tah kanu kitu robah tante cinta urang. Matak bapak-bapak orang matuturkan guru-guru orang baik ayana Habib dunia aman termasuk di lingkungan orang ayah Habib Mustafa, ayah Habib Umar, ya Habib ya? Iya ini Habib yang merana saudara-saudara pemajikan di Palembang ayah manehna di dieu atau pandai teman itu bisa di downloadnya itu betul bisa itu bisa tapi aktif manehna ngaji baik alhamdulillah Habib doakan kami ya orang dia kena darek ibadah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Geus kitu bae pesenna tah. Mun kuari rame di medsos, aduh anu. Urang mah nuturkeun guru-guru urang bae cinta ka para zuriat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabbil balik sitana wafir mamadha ya wa karamihah.
likwalli hauli minal ahwali mongko tahami ya Rabbi wafir mamadaya wasi'al karami. Para jamaah ulah hudang ya urang nunga doanang ke Habib tikula sakiwenya ya tetep nawakilan urang dia nuhun ya tanu hadir sadayana hampura teu saupama jamuan jeung berkatna. Mudah-mudahan urang kabehan sarehat pake ibadah sehatna. Sakitu urang kupingin doa ti Habib, urang aminan doa ti Habib. Tikaula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habib.